Ayeuna yo. Geus kuat aing ayeuna mah. Aing Hei. Hei, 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 hei. Eh, si tadinya tekanan sih. Aing ih nyeun kocer leutik ieu gabut aing ah. Untung mau peso aing. Ya nu gede sih mas ya. Aing aing lu leutik ku aya, nyeun leutik aing. Tah, kemari si Alek naon buahnya? Geus eta ieu. Naon itu ya? Isi bolot eta. Eta dua. Bolot silatan gitu. Kataekan jigana ieu meureun. Tapi gitu, berarti ieu meureunnan murak nangka di situ. Heeh. Berarti kan iya we anu kana. Cangkudu. Heeh, ya. Kalau gawe aja gitu. Heeh, cangkudu eta. Udah dioperasi otaknya sama. Heeh. Hiji hiji ieu eta kagiluan ilmu silat nih. Silat hiji. Hiji kagiluan tapa eta. Eta anu tapa mah kataekan eta yang ka awewe sih kan ya. Heeh, benernya aduh. Urutan ka Angling Dharma hayang boga pamajikan dua. Mah bisa nu kitu mah. Lain aing mah. Lain aing mah sia dewok na. Gila aing sia. Buru sia. Aing mah. Aing tinggal centang doang ngaclang tadi. Jack, ngaclang kamari gejurung cok aing ngaclang. Ulun. Hah? Tanah kasih bawa masak ya Nah. Eta tukang eta. Gitu. Coba gebluk-gebluk. Lamun ngagebluk berarti ieu teh kan gebluk kos beuteung sia suarana berarti teh asak. Gablak. Lamun ngagebluk-gebluk suarana ngabeletak berarti. Pas ieu tah. Beuteung beuteung si kuru eta. Mana eta gebluk. Gebluk. Bete ge keramian sia. Konser teh. Lu aja coba. Ngabeletak. Ngabeletak. Terus oh berarti ya bener sih ya. Dibelah yang meletak tuh. Ngabeletak meletak atah. Aduh aing. Nasak di alam nasak. Sarua geus bawa boy kayak mah. Goblok eta mah lain eta eta mah. Kumaha ieu? Tahu soal si kemari si Alex tah. Nyaho. Ah pikiran teh si Ilun gelo heuh sia. Henteu urang ieu wae. Kumaha nya? Pa urang gebugan. Pa urang ajak perang. Sia perang oge. Eh teu nyahoeun si aing perang lagi kieu jagona. Si jagona. Jago aing mah. Badan tusuk don. Tusuk geus eta. Paling ada sia nancep. Eh, tempat nagalan labuh keneh. Sama paling ge bisa kumaha paling ge. Cing wae. Urusan tuh tuh karena teh don. Kenapa? Nan. Supa. Urusan supa sia. Kali itu. Eh, aing geralan bisa supa sia. Eueuh, ha bungkus ge aing. Vitamina di lebokan. Sama aku aing. Ieu geus koreh-korehan wae. Wae teu meunang. Eta geus kumaha ngucup keur kamari eta. Ieu lah, sampe kumanehna kumaha ngucup heula teh dah. Beungit aing tuh. Baru sia di dieu mah. Aing ngararate bararento. Beak darah aing di dieu mah. Kuru ka aing geus eta tah aing najis aing. Aing gegelan sih ya. Keur mah kuru je lah. Kuru aing beak kitu aing. Aing gararate. Waduh lah. Mirip jeung si Rametuk. Ya duit bener. Lah, mana dah? Ya? Mana? Mana sih? Mana? Yuk. Iya, iya. Kalah hui yuk. Hui wae. Tapi siap bulan. Ya jelema ku rumah kitu pan haona lapar wae pan. Nong jelema ieu mah. Awak ieu heuh. Sebuh wae. Sebuh wae. Ah, hui eta ieu geus jangkung urang na ulah pendek wae. Sia menang jangkung mah sampeu lain hui. Terus ya. Heuh, nya poho aing tuh. Ngaran naon. Sia buahan ke naon ke jeung urang dahar. Yang seger-segernan boy. Naon we? Duren mah buahan nih macan usumna. Duren. Anu usumna. Naon ya? Uru ih loba sireum ieu. Mana? Rait sungut ieu. Wae. Ah, palur teuing. Mana ya? Lapak ka kebon. Ya, pangboga mah udah deui ya. Oh, mal ih Naon siapan sia lain sorangan ta. Kebon cabe ieu. Gua na leutik kensen ieu. Ah, saya harendong ya. Iya we saya. Ah, harendong. Bisa didari sing ngeunah sih, Cek. Sacan pernah ya dari. Ya, pernah. Can aing. Saya can pernah keong. Pernah aing mah. Pernah sih ya. Lima kali aing mah. Duh. Oh, aing mah. Ayo kalah. Ayo. Sok coba, sok coba. Nah, ayo gerak. Mana ya? Jangkung gerak. Anu pendek mah tinggal kandong ya. Kocernya peso yang cepan ya. Ayo, asak sih. Bawalan lah awalan coba. Kedeng. Anu asak tah. Kedeng ya asak. Enggak masih ruman ya. Kedeng. Kedeng masih ruman. Kudu tuh supaya vitaminan awak tuh. Yo. Eh, sia aing vitamin nah. Yo, tahan guys ya. Dipercaya pang dahar ya. Kumaha ya dahar. Mabok moal mabok moal yuk. Oh, Main dahar. Pas aja jero na tah. Oh, bisa gitu. Ya kumaha dahar ieu? Cek Itu. Nah, ada hasil. Belat sia intinya. Semua jangan bener. Ah. Iya tuh. Ulah kena ge. Kurang kan. Pas ieu tah. Heeh. Kieu. Ada drone tuh. Ieu mabok moal. Heeh. Wah. Tamper nasinya. Sia Nora sia ieu. Iya Nora. Berdat ayo masuk. Oh. Ya, ah, ah. Ya, ah. Nah, eh, kita mah. Ih. Nora ya bae. Asem. Ada orang miskin. Nora ya boleh ngan. Nora ya bener ya. Dia anu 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 ya. Ah, asem. Anu anu. Anu ya. Ayo, mana ya? Jambu-jambu kena Jambu yuk, urang jambu apa? Ceun apa naon ya? Naon tuh? Sang odeng ieu nih. Sang ieu sang madu teh tah. Ieu madu. Madu berarti jero na? Aya, ngeun kuan gede heula. Kebeneran. Sia kalah sia, sia kalah sia kaluhur sia. Masih jangkung. Tambah leutik keneh masih jangkung. Kene Jangkung nu ngaram. Ya, coba hanya lah madu lah. Cak ada senincakan cabe ieu sia nu mertua aing. Mangalang ya sia. Cuma sarawodol pan sukun lah leutik-leutik. Salah tajong. Cari kanan sih ieu. Bro duit, hargaan ginjal. Ih, leutik keneh tuh. Iya. Geus gede nyiru, tapi tinggal tekan napian biasa tah. Iya nya. Sia, kan kan ieu mah lintuh sia. Kos awak sia kita mah lintuh. Oh, lah vitamin doang kok aing mah. Oh, lemak doang sia mah awakna. Ih, bagus ieu. Kok tanpa gula mah bener. Eh. Karadaknya demi aing kos kulit si tah sa si kuru tah. Heeh, kos karadak kos kulit si keong nih. Wah, sia. Cocok nih sia eta mah. Eh, emang bae nan kencing kewe dah. Yang kayak eta mah. Geus gede nyiru heula karak ieu. Ngomong pas mirip beungit si Jaka sama ieu. Eta sia. Udah. Encang kemos teh bieur sok we sia. Ya. Betulna si Doni eta mah asli. Bagus lah. Si Doni eta mah ieu. Aduh nage. Makan makan burger aing. Karadak lain boy. Sia cincak sendal aing. Ih. Nyulu. Cek sia mah sarawodol kos kebo. Leutik tapi na nyuruduk. Bageurna soleha. Soleha. Soleha, soleh yo, soleha mah wewe. Arek teh nya. Tak lain. Heeh. Hei, perang di lain tadi ya? Oh, ya perang di lain. Kita balutan. Yo. Mana mau dijual mah? Tambah ya dah. Oh, terbuka sapu nih mah. Eh, coba nih naik yo. Ah, mah 100.000 mah. Ribu sih. Mahal. Oh, Ban, Bang. Weng kajen tah. Ribu. Kayak Beungar Bang, Bang, beungar. Kayak awal eh nang loba anggur. Terus kayak mang kayak kurang duit nah ayo ya buat apa ya dah. 10.000 mah. Hah? Mahal tuh 100.000 mah. Oh, tenang dah. Oh, terus angin kayak mah mah. Oh. Ngajak perang ka dieu. Oh. Boro-boro urang naong sawah lah terus ieu mah. Apa ya urang? Wah, apa ya? Eh kurang dia kan mang, kai mah kan kayak. Eta ge eta meuli pupuk eta, ulah meuli pupuk eta. Rek. Oh, oh. Yang ngaromong naon sih, Lud? Seblak wae. Oh. Boy sia. Naon sia? Naon sia? Rek tuh euy. Bae. Kang, mana Mang? Jakon cara apa boro-boro naong sawah urang. Udah penting senang duit aku. Teh nanu yang ngomong orang ngobrol anu. Heeh, bener. Ini sama baik. Tambahan eta heuh dina sabungkut eta oh. Oh, oh, siap. Karena urang Oh, boga. Oh. Sabuk. Mang, oh. Oh. Urang bawa keng ini aing tuh yang Capeknya. Wah, aduh. Salam nus anggas. Kena ka imah. Oh, oh, siap, oh. Siap, siap. Oke. Ieu tambahan mah ke koeng di tambahan ieu. Punya renuni aing koeng rek dipaling koeng copot ke. Tambahan deui nama. Kajian, kajian terus eh urang ngomong loba kajian. Tadi mau buat. Oh. Oh, tuh ke. Oh. Oh, mangga enggak kartu kartu kartu. Oh, Mang. Tawa heula ieu. Oh. Saat. Oh, bener, Mang. Oh. Udah mandi itu udah mandi. Urang mandi yo. Berang ngon bae kali itu tuh berang ngon. Kami awalnya boy. Ah, pek, pek. Ayo, oh. IGS, hati-hati di jalan. Eh, eta jelema. Itu amat cemang cemong ieu. Ih. Rasanya. Eh. Coba ah sambutkeun. Pang, kerenaan di dia. Emang mana ketempo ka urang? Urang tos meuli sapu di si kepek, di si buleud, si Amboy. Kena eta. Jawab na eta. Kerenaan. Pertapa. Emang aki keur istirahat di dia heuh. Istirahat. Sorangan bae eueuh baturna. Boga aing jurig ieu sorangan di dieu. Nanya deui. Urang mah sok ngebon soalna lewat ka dieu. Babaturan keur di ditu meuli ieu keur nyieun sapu jeung urang meuli. Urusan aja aing ieu. Ai mamang ieu eueuh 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 cai nginum eueuh naon ieu. Uyuhan kuat. Kuat lah ngaranna ge jurig aing geus ribuan tahun cicing di dieu. Oh, keur puasa. Puasa. Oh. Jadi ieu nan keur nuntut ilmu heuh. Coba ieu ajarkeun ieu bolot ieu supaya bararagus pare ngebon. Ngebon Aing nyawa ajarkeun. supaya Yo. supaya bararagus. Meuli orea. Meuli mutiara aurkeun kana parena supaya bagus. Oh, kudu rajin ngadoa. Oh, salat tuh. Oh. Astagfirullah. Jadi kudu rajin gitu maculna gitu heuh. Jadi kaganggu apa aing? Oh, bener Ki, bener. Kumaha sia we. Bener Ki. Eh, eta si eta. Si bolot ngobrol jeung saha eta ieu? Euy. Pas cuma stres wae itu mah bolot. Euy, ampun. Ah, tanya paling. Oh, Aki geus sabaraha tahun istirahat di dieu Ki? Tadi aing geus ngomong, di dieu aing geus ribuan tahun. Tah, mah aing. Assalamualaikum. Oh, karek saminggu ieu imah di dieu heuh. Ya iya, jelema. Like gede like ya. Kenalkeun ya, baturan urang. Assalamualaikum. Urang karek nempo. Ieu mah kalah. Si Aki kenalan tah. Jeung dia ya. Jeung urang ya. Urang hayang nanya tadi kapanggih di ditu. Ngobrol jeung saha? Mamang. Jeung si Aki urang mah keur ieu keur istirahat di dieu. Bejakeun urang di ditu mah oh, teu bisa mantuan nya. Ai, teu bisa mantuan urang mah. Urang mah kenalkeun ya si Aki. Kenal iya ngobrol jeung saha tadi di ditu dulu. Ih, kajawabna kana eta. Si Aki keur nuntut ilmu di dieu. Hah? Nuntut ilmu. Heeh. Emang boga baturan mamang di dieu? Boga. Mana? Iya, urang karak ieu, karak boga iya ya. Keur mah bolot. Stres deh ge. Ih, Babaturan sia ge teu nyahoeun ka aing teu nempoeun. Ya ge sia nempo. Coba Ki ajarkeun urang tapa urang supaya buan urang bararagus papelakana. Aing mana ngobrol tapa-tapa jeung saha? Urang kan yang dia ketempo ieu di dieu. Ngajawabna ka ditu. Eh. Dasar bolot supaya urang iya Ki bararagus panen Ki. Itu Tah ieu lek keur nuntut ilmu lek ieu baturan urang ieu ieu urang ieu. Mana baturan maneh da urang mah teu nempo. Sia mah aing lain panen lain. Ih, kenapa panen? Ih, Bener zaman ayeuna jelema geus garelo ieu. Urang mah ge teu nempo. Buah nu eta geus dijual geus. Menang bara kintal. Ih, kana kintal Tuh lah Ki, deui. ieu mah geus ngajual Ki. Nu urang mah encan kana 3 bulanan deui kapanen Ki. Korea. Makanan Oh. Korea. Oh, bener. Ada yang itu. Kudu ngadoa benernya Ki nya. Heeh. Lain urang mah rada aneh ke mamang ieu. Urang mah asana mamang ngobrol jeung saha. Urang mah di dieu teu dianggap. Ih, Lek aing ditah rajin ngadoa Eh. si Aki. Emang ge aing, Ngadoa. emang ge urang geus berusaha ieu mah macul gitu. Ai ngadoa anak urang mah meureunnan nya. Heuh. Serius. Aing Ai mamang mah ka dieu heuh, ngamawa cai. Rajin salat ayeuna mah aing lek ngadoa wae aing ayeuna. Eh. Udah tapana. Sa buka kopi Lain mamang. gara-gara Mamang. sajadah urang lek jeung paranti ngadoa urang cek si Aki ge bieu tah. Ih, eueuh ieu ka mana? Si Aki. Aki mana? Da urang mah teu nempo. Ih, Oh, geus ka ditu kan bieu leumpang. Eh. Si Aki. Urang ge nanya. Urang geus dah. Aki nu mana? Ayo kayak mah urang ieu balik yuk. Eh, ngajakan balik. Sekalian urang nyampurkeun budak. Budak saha? Atuh cenah tadi eta budak ieu. Ayo, Eh, kana budak deui ge. Ayo dah. Eh, Gara-gara mana si Aki haju eueuh. Ieu ngobrol urang dikacangkeun. Ayo. Eh, Oh, ka ditu jalan ah. Eh, Oh, udah ah nyamperkeun si Aki ah. Eh. Hese keur mah bolot. Eh, gelo deui ge. Eh. Aing di kebon aing boga baturan teu ecreug. Ngacapruk ngomongna. Ih, di ditanya keur ngobrol, ngobrol jeung saha? Aing pokokna babaturan. Eh. Allahu Akbar. Keur mah torek. Eh. Ripuh ngobrol jeung kitu mah. Kitu urang. Heeh, babaturan. Urang lamun lain babaturan lila-lila teunggul eta budak. Eh. Hese mamang dongo mah lah. Ah. Balik aing lah urusan si bolot mah rada geupleung. No, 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 no. Jadi ieu mah garak geunaheun ieu. Eh, jelema araredan. Sekarang di dieu. Ih, sia edan. Kemarin kan teu beunang sia. Eh, sia mah. Aing kamari macan konsen aing. Aing mah aing konsen aing bisa aing ngalawan jelema tiluan. Nyali serang ka dieu. Der jeung aing hayu. Ayo, ih, sama sia. Tah, euy. Sia wani nasa tiluan sia. Aing nasa kolot jana. Eh, asia nanaonan pea. Eh. Sia. Bejakeun ka abah aing sia. Eh. Ah, abah saha? Abah bolot. Sekalian. Abah bolot. Ah, abah bolot. Ah, lu jaksa ka kolot sia. Eh. Ah, Etan sia. Eh. Hoi. Kurang jaksa ka kolot sia. Asabina aing geuskeun. Aing kumaha lepas na aing? Eh. Itu seseorang kali. Sia. Aing hese yo, woi. Apa lain? Tapa, tempo aing kalian, ulun aing suku aing ku budak pararea tuh. Baik, sia nuntut ilmu. Eh, Salat sia jeung ngaji. Eh, sia mah karena tekan kana salat, aing coba pamukakeun tali ye. Aing eungap aing. Oh, arek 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 5 tahun. Eh, Apa na? Hese dongo eh. Sia teh daang. Lapar sakumaha? Eh, aing nampi we ya bukakeun tali heulan yo. Oh, kudu kencengan. Eh, dikencengan. Eh, dikencengan. Eh, hese dongo. Teu kurang ge pangbukakeun tali, aing dikencengan. Eh, alah molohok. Ih, dongo bener ih kolot. Ih, hese. Kolot mah, ih ceru. Ih. Pangbukakeun ieu. Boga ilmu. Ih, kana Alek ilmu. kuat ketika ki. Ih, Bodo amat lah gunanya. aju. Eh, diusapan ieu. Samping berhenti sholat di mana? Nah samping. Yang urang. Geus ulah bohong aing Natali ieu pangmukakeun heulan. Ih, kalah nyengir. Ih, hese nya. Ih, Buka ilmu tenaga dalam. Ilmu dalam. Gitu, jadi nyerep ka eta ilmu nah. Eh, ieu sih roblok ieu budak ye. Hese budak Sulalangung ye, kolot. Eh, Baik. Ulah tapak ieu. Ieu teh sarua sia maehan sorangan sia kikian teh. Eh. Lain tapa ieu mah. Diisengan ku barudak tuh, barudak parerea. Eh, Aing aing. Ih, kalah santai. Aing baik lah. Batu bari talian lain pamukakeun, ieu mah Eh, sia. diajakan ngobrol. Ih, hese Geura bengong geura mah. geura sadar lek pikiran sia. Eh, Geura sampaikeun sia kapoekan. Eh, hese, ih, bolot kalah balik. Yo, kumaha ieu mukana, bolot.